medar deui ngahanca deui tur ngahibur deui wargi Dahlia dina radiona sewang-sewangan ku bidangan Dongeng Sunda ti Dahlia anu dijomantarakeun tiga lura 101,5 FM Radio Dahlia dina jejer carios si Konceleng Wilujeng ngadangukeun warga Dahlia kamari Nyai Layung nuju tarung sareng Umayi. Urang lajengkeun serial Si Konceleng dina jejer carios Si Konceleng lawang saketeng karya Bagus Arespati. Layung terus ngarangseg, tapi Umayi salse nakrana nyingkahan jeung ngabendung panarajang lawan. Setiap leungeun bantrok ngadu tanaga lapisan, sababaraha kali Nyai Layung ngadaligdeg mundur ka tukang. Akhirna dina hiji kasempetan anu hade, Umayi anu geus beak kasabaranana harita metakeun jurus ampukna. Di luar dugaan jeung di luar kemampuan Nyai Layung pikeun nyingkahan eta panarajang. Dua ramolengan Umayi ngadadak jadi heureuss anu saterusna nembus kana dada kencana Nyai Layung. Ngacerit Nyai Layung lantaran dadana bolong katembus dua ramo leungeun Umayi. Sep jorelat siut gabras. Jongkang jungkal Nyai Layung robuh ngababengkang dina lemah dadana baseuh ku getih. Jelang calegedan Umayi geus tangtung digigireun Gardewa. Leungeun Gardewa terus dijewang. Hayu milu ka dieu Gardewa ngarah jadi tiis kana sirah maka dia gerak hayu. Gardewa dibawa ku Umayi ka lebah walungan. Geus tepi ka sisi walungan Gardewa langsung disuntrungkeun nepikeun ka ti kecebur kana cai walungan. Masih untung walungan teh teu jero. Gardewa ngan ukur kakeueum semet dadana mangkaning wanci peuting puguh be tiris karasana ku Gardewa. Tapi ku cara kitu kasadaran Gardewa lalaunan terus pulih. Pangaruh tuak mimiting urangan. So, ceceh sirahna Gardewa ngarah leungit ka liurna. Geus teu kudu ngingetkeun deui si Layung. Pulihkeun gancang kayaan lieur pangaruh tina inuman. Terus telemkan sirahna ngarah seger. Umayi mere parentah ka Gardewa. Gardewa nurutkeun kana parentahna Umayi. Sanggeus rada lila ngeueuh maneh di walungan kakarak Gardewa rada cenghar deui. Geus kitu terus hanjat ka darat. Gardewa neuteup antep ka Umayi bari terus nyarita. Jadi Nyai Layung teh dikumahakeun, Mak? Ayana ka mana Nyai Layung teh, Mak? Gardewa geus henteu kudu nginget-nginget deui eta awewe. Upama henteu buru-buru ditindak, mangka dirina bakal jadi rereget. Gardewa oge bakal dimangpaatkeun ku dirina. Nyai Layung bolong dadana ditembus ku ramo leungeun emak. Jadi henteu kudu mikiran deui Nyai Layung.
Rada hareneg oge hate Gardewa ngadenge beja kitu tinu jadi indungna nyata Umayi. Tapi Gardewa teu bisa paloba-loba carita jeung Umayi. Mana ngalakukeun tindakan kitu oge tangtu keur kapentingan diri, nah ceuk pikirna Gardewa. Terus terang we kuring diacan pengalaman mah. Ari Sugante nginum tuak henteu matak lieur kana sirah. Jeung bet asa geulis pisan deui Nyai Layung teh mah. Nu mata. Ma moal leh terus nuturkeun ka mana Gardewa rumingkang. Nantang tu ngawaskeun ti kaanggangan. Ingetkeun Gardewa, pancen anu kudu dilaksanakeun kawilang penting. Oge teu bisa dianggap enteng. Jadi ku ayana kitu utamakeun heula parentah tinu jadi indung. Inget keneh kana amanat Nini Samurti? Nya inget keneh mah. Gardewa anu diharapkeun bisa ngawujudkeun cita-cita jeung kahayangna. Tapi tadi Nyai Layung teh rek bantu. Malah anak buahna oge rek bantu. Kitu tah mah. Umayi netep seukeut ka Gardewa terus kenal deui lisan. Pikeun ngalaksanakeun parentah. Jeung ieu pancen henteu kudu loba-loba jelema Gardewa. Si Konsleng lain jalema nu rek licik dina tindakanana. Upama Gardewa geus tepung jeung si Konsleng sanajan di lemurna sarta boga murid, moal aya nu ditarima upama datang ngabantu. Lumatak henteu kudu make jeung loba batur Gardewa. Ya, ari kitu mah kaharti mah. Kuring memang rumasa KPPNDH teh jeung kahewag we ku Nyai Layung. Jadi tadi dipayahan kumaha? Jelas diperenan jiwana. Sabab geus kumawani nantang ijen jajatan malah make jeung nerajang sagala rupa. Kapaksa mah ngalakukeun tindakan ka eta jelema. Jadi ayeuna kudu kumaha saterusna ieu mah? Nah, indit gitu. Penting ieu keneh indit Gardewa. Terus tatanyakeun, henteu kudu dianter jeung dituduhkeun ku si Nyai Layung. Sabab sabenerna mah henteu susah pikeun neangan lembur Mekarjati. Sabab mangrupa lembur anu geus dipikawanoh ku lembur-lembur anu sejenna. Ya, atuh ari kitu mah. Ayeuna Gardewa rek indit bat. Arek neangan lembur Mekarjati teh ya. Ari mah rek milu deui atuh rek kumaha? Henteu kudu mikirkeun anu jadi indung Gardewa. Ma bakal ngabandungan jeung ngawaskeun ti kaanggangan. Ingatkeun upama acan hasil ngalaksanakeun pancen anu utama ulah wakaroba haluan jeung tujuan. Karti? Karti mah. Lamun kitu mah ayeuna keneh Gardewa rek indit neangan lembur Mekarjati mah. Geus kitu mah Gardewa terus indit deui ninggalkeun Umayi anu ngajajabkeun ku paneteupna. Sanajan wanci peuting tapi halangan pikeun Gardewa lumampah sorangan. Sasatna digedekeun di pileuweungan eueuh rasa kakeueung atawa kasieun. Wargi Dahlia, waktu terus lumaku, berang ganti jadi peting, peting silih genti jeung berang. Geus sababaraha poe ti sanggeusna pangantenan, harita Koncarawati wanci isuk-isuk balik ti pancuran. Kaget anu lain di kieu na waktu dipegat ku salah saurang jajaka anu dedeg jeung galak anu tayalian ti Gardewa. Koncarawati mundur ka tukang. Gardewa nutup seukeut ka Koncarawati bari terus nyarita. Teu kudu sieun Nyai. Akang ngan arek nanyakeun.
di mana cicingna jelema anu ngaran si Konceleng. Ari ieu teh bener lembur mekar jati. Koncarawati kerung bari neuteub antep ka Gardewa, jajaka anyar pinanggih malah ngageter hatena. Sabab keuretan beungeut eta jajaka bet sagambaran jeung Rugawa anu jadi salakina. Bedana teh Gardewa mah kumisan jeung godegan. Ieu lembur mekar jati leres pisan. Nah, pada aya naon kitu naroskeun si Konceleng. Koncarawati nyelok jadi hayang nyaho saha sabenerna eta jajaka. Ngaran akang Gardewa. Datang ka dieu memang keur neangan jelema anu ngaran si Konceleng. Eta jelema mangrupa musuh akang. Pangna diteangan pikeun ngalaksanakeun parentah anu jadi kolot. Si Konceleng musuh satru kabuyutan kolot akang. Jadi kudu diperenan jiwana. Itu tah Nyai. Nyaon teu? Lebah mana imahna si Konceleng? Ngadenge caritaan Gardewa seperti kitu. Ngageter hate Koncarawati sabab Gardewa tetela boga maksud goreng ka bapakna. Naon kitu dosa jeung kasalahan si Konceleng pangna dianggap musuh satru kabuyutan teh. Sebab bapak akang Ki Geger Sunten dipaehan ku si Konceleng. Aduh batak akang rek males kanjeri ka eta jalma. Tuduhkeun ka akang di mana imahna si Konceleng teh Nyai. Koncarawati tangtu be moal rek nuduhkeun imah nu jadi bapakna sacara langsung dina harti anu sabenerna. Harita Koncarawati terus nuduhkeun tempat anu salah. Sanggeusna meunang katerangan ti Koncarawati ngeunaan lebah-lebah imahna si Konceleng, Gardewa nyarita deui ka Koncarawati. Akang ngaduhunkeun kana kateranganana. Ayeuna akang rek ngadatangan eta jelema. Pokona mah henteu kudu kaget lamun nepikeun ka aya kajadian di mana jelema anu ngaran si Konceleng jeung kulawargana pada peren jiwana kuleungeun goring. Nah, kitu belenjenya. Sagitunya. Akang ini teu nepungan si Konceleng heula ieu. Geus kitu mah Gardewa dangah gagah leumpang deui muru ka tempat anu dituduhkeun tadi ku Koncarawati. Sedengkeun Koncarawati gura-giru balik. Rugawa puguh be kaget ningali pamajikanana balik di pancuran bet siga anu menang kareuwas. Tenang Imas. Aya naon ieu teh? Katinggalin aku akang bet bangun anu manggih kareuwas ieu teh. Aya naon cik? Coba caritakeun ka akang Imas. Aya jajaka ngakeun ngaran Gardewa nanyakeun ama Konceleng kan. Waktu ku abdi dipancing, manehna nyebutkan musuh satru kabuyutan ama Konceleng. Sabab ama Konceleng ngelasan jiwa bapak anu jenenganana teh Ki Geger Sunten. Gardewa. Ku Nyimas henteu ditanyakeun ti mana datangna. Mohon maksud akang teh lembur matuhna kitu. Oh, henteu Kang. Abdi kabujeng geumpeur banget ngaraos kaget teh eta deui ningali paromana mohon keuretan beungeutna bet sarimak sareng Kang Rugawa. Mung itu mah kumisan sareng godegan sareng kereng galak deui paromanana oge Kang. Terus ku Nyimas dituduhkeun ka tempat nama Konceleng gitu. Ku abdi dituduhkeun ka tempat anu salah Kang. Nya eta Gardewa teh terus angkat ka tempat anu dituduhkeun ku abdi. Kumaha numutkeun Kang Rugawa. Nah leres ama kagungan musuh jalmi jenengan Gardewa Kang. Rugawa katingali ngahulang rada lila. Memang kakara karita ngadenge ngaran Gardewa. Akang teh sok mindeng ngobrol jeung ama Konceleng. Malah didongengkeun ngeunaan pangalaman waktu ka tukang. Tapi kakarak ayeuna nyabit-nyabit ngeunaan anu ngaran Gardewa mah. Akang teu nyaho nah bener kitu musuh ama Konceleng atawa lain gitu. Ngan ceuk akang mah leuwih hade ayeuna ku akang rek ditepungan eta jalma anu ngaran Gardewa.
Komo ieu sasatna ngakukeun musuhna ama konsleng anu rek ngarah ka ama konsleng sakulawarga. Wajar upama akang ayeuna nepungan dirina. Koncarawati netep pinuh ku rasa kasalempangan. Teu lila terus nyarita lelaunan. Angin, kade Kang Rugawa, salira ulah dogikeun ka henteu waspada. Katinggalin aku abdi eta jalma nu ngaran Gardewa teh keur galak Kang. Tah ayeuna mah kieu be. Nyimas wartosan ama konsleng, akang rek nepungan leuwih ti heula ka eta jalma nu ngaran Gardewa. Akang bakal waspada Nyimas. Sabab akang oge ngarti moal samata-mata Gardewa datang ngajorag ngan sorangan upama teu bisa atawa teu boga angkeuhan nyangking saperti anu masagi gitu. Nyangking pangarti maksudnya gitu. Mohon kitu saya atuh Kang. Ayeuna abdi bade nepangan ka ama konsleng pun Bapak. Ku abdi bakal diterangkeun ngeunaan Gardewa oge Kang Rugawa anu nepangan ka eta jalmi. Sanggeusna aya kasapukan kitu mah harita Rugawa terus indit rek nepungan Gardewa. Sedengkeun Koncarawati rek bebeja ka si konsleng anu jadi papara. Waktu si konsleng dibejaan ku Koncarawati ngeunaan jajaka ngaran Gardewa anu keur neneangan dirina, si konsleng ngahuleng puguh ka karak harita ngadenge ngaran Gardewa. Kelanan ya Nyai. Ama bingung jeung kaget yo. Sabab bat asa kakarak ayeuna ngadenge ngaran Gardewa mah. Jadi tanyakeun di mana asalna ku Nyai. Numutkeun pangakuana mah bapana eta nu ngaran Gardewa teh lelaki gegersunten. Saurna teh ajal ku salira ama. Numawi eta jalma teh hayang males pati ka salira ama saurna teh. Si konsleng ungut-ungutan disebutkeun ngaran Ki Gegersunten. Kahudang ingetanana. Teu lila si konsleng terus nyarita deui. Lamun Ki Gegersunten mah ama oge apal. Tapi dasakanya ho ama mah teu boga anak. Nya teu boga anak di Ki Gegersunten teh. Jadi Jang Rugawa dibejaan ku hidup. Terus kumaha cenah tindakanana? Dumawi abdi ayeuna nepangan ka ama teh. Abdi salempang ku Kang Rugawa ama. Abdi Kang Rugawa ayeuna teh rek nepangan eta jalma nu ngaran Gardewa teh ya. Oh nya atuh ari kitu mah. Keun be ayeuna ama rek nyusul salaki hidup. Bari ama oge panasaran deui saha sabenerna eta jalma. Ngan bieu hidup nyebutkeun keuretan beungeutna sagamaran jeung Jang Rugawa salaki Nyai kitu. Mohon leres ama. Numawi abdi kaget. Ayeuna be mangga gerak buktuskeun ku ama. Bentena teh ari Gardewa mah kumisan sareng godegan kitu tah ama. Oh nya geus belah. Nyai di dieu heula bisi indung hidup datang bejakeun be masalahna. Tadi puguh keur ka kebon heula cenah rek mundur sayuran cenah mah kitu. Tah ayeuna ama rek nyusul Jang Rugawa bisi aya naon-naon. Si konsleng terus indit ti imahna. Wargi Dahlia caturkeun harita Rugawa anu nyusul Gardewa da puguh geus dibejaan ku Koncarawati ngeunaan ka mana inditna Gardewa. Sasatna dituduhkeun ka tempat anu salah. Pikeun Rugawa anu memang manukna di eta lembur tangtu be gampang nyusul jeung neanganana.
Tepi ka tempat atau ka tengah pilemburan, Rugawa bisa ningali jalma anyar pinanggih anu keur luak lieu, rurat reret kalebah imah-imah anu aya di sabudeureun eta patempatan. Rugawa da puguh geus dibejaan ciri-ciri ngeunaan jalma anu ngaran Gardewa. Harita Rugawa terus nyampeurkeun kalebah Gardewa. Ningali aya nu datang nyampeurkeun ka hareupeunana, Gardewa neuteup seukeut ka Rugawa. Dua teutepan bantrok. Duanana teu nyahoeun upama maranehna mangrupa dulur sakembaran. Gardewa anu harita miheulaan tumanya ka Rugawa. Andika pangeus ieu lembur. Kuring keur neneangan jalma anu ngaran si Konceleng. Wawuh jeung si Konceleng. Rugawa tetep tenang sikapna. Milik dina pangawakan nama jelas Gardewa leuwih keker jeung sembada tibatan Rugawa. Kisana. Kuring memang pangeus ieu lembur. Malah kuring memang wawuh pisan ka jalma anu disebutkeun bieu ku anjeun. Ngan leuwih ti heula kuring rek tumanya saha kisana anu sabenerna. Ngaran kuring Gardewa. Datang ka dieu ngan sorangan. Nu jelas si Konceleng mangrupa musuh satru kabuyutan anu kudu diperenan jiwana. Balah sakulawargana bakal ditumpur ledeskeun ku kuring. Nyaho maneh ka si Konceleng. Rugawa sanajan hatena kasinggung ku sikap jeung caritaan Gardewa, tapi masih kene bisa nahan diri. Rugawa memang teu gampang kapancing amarahna. Kitu teh mah lantaran memang langsung dididik ku si Konceleng. Gardewa. Hade ayeuna kuring terus terang leuwih ti heula kuring rek kawanohkeun diri. Ngaran kuring anu katelah mah Rugawa. Saha? Rugawa? Urang dieu. Pituin urang dieu. Urang lembur Mekarjati. Ngeunaan jalma anu keur diteangan ku anjeun ari kudu mah disebutkeun eta teh guru kuring oge sakaligus kolot kuring. Sabab anakna dipihukum jadi pamajikan kuring. Gardewa katingali langsung robah paroman beungeutna. Leuwih kereng jeung galak neuteub seukeut ka Rugawa terus nyarita deui. Jadi maneh lamun kitu mah aya hubungan kulawargaan jeung si Konceleng teh, ha? Maneh muridna si Konceleng, ha? Maneh oge minantuna si Konceleng, ha? Adik, mana ayeuna si Koncelengna, ha? Coba, ayeuna dewek panggihkeun jeung anu ngaran si Konceleng. Bisa ayeuna dewek panggih jeung manehna, ha? Urusan panggih gampang Gardewa. Ngan kuring hayang menta katerangan anu jelas ti anjeun. Naon sabab musababna? Pangna make boga karep rek males ka nyeri malah make rek numpur ludeskeun kulawargana guru kuring. Bontong make jeung tatanya kitu sagala rupa deuleu gara Rugawa. No jelas. Si Konceleng geus maehan bapa dewek nyata Ki Geger Sunten. Ceuk beja. Si Konceleng hebat. Si Konceleng teh jago. Dumatak ayeuna sira datang ka dieu. Yeuh, si Gardewa anu bakal ngalajiwana. Rugawa da puguh sarua masih keneh ngora. Sanajan ditahan-tahan oge ningali sikap jeung caritaan Gardewa anu ngahina ka si Konceleng anu jadi guruna, jadi kahudang amarahna. Anjeun ulah sangeunahna nyarita Gardewa. Kuring salaku murid ama Konceleng teu tarima ku sikap jeung caritaan Andika bieu. Caritaan anu ngandung panghinaan. Pikeun sakabeh pangeussi di ieu lembur neuneun rasa hormat ka guru kuring. Bener keur batur jeung maneh deuleu Rugawa. Bener. Tapi yo pikeun dewek si Gardewa
anu ngaran si Konsleng jeung kulawargana teh kudu tumpur ludes di podaran kabeh. Jaga tah sungut teh Gardewa. Kuring ayeuna bisa ngalakukeun tindakan ka jalma sombong seperti Andika. Jaga we kumaneh Rugawa lamun memang bisa. Ulah nganukur ngomong wungkul. Si Gardewa jauh-jauh datang memang geus moal bisa dihalangan deui pamaksudanana. Sok lah rek kabela mah. Maneh sakalian ku aing dipaehan sia. Ditantang ijen saperti kitu ku Gardewa. Rugawa beak kasabaranana, tetep seukeut ka Gardewa terus carita deui. Kuring masih keneh kaasup kulawarga anu rek ditumpur ludeskeun ku Andika Gardewa. Ulah waka jeung guru kuring. Ayeuna ieu si Rugawa heula anu bakal nyinghareupan Andika. Strong. Gardewa henteu loba deui carita, langsung harita ngawangun pasangan. Tangtu be ngagunakeun ilmu bela diri warisan ti Umayyi anu sumber pancerna mangrupa elmuna Nini Samurti. Telila kadenge Gardewa ngegero handaruan. Gardewa miheulaan maju narajang. Corelat cileung. Mokaha sanajan tanpa pakarang tapi sapasang leungeun jeung suku Gardewa nyidem kakuatan tanaga nu rosa. Tapi lawan Gardewa dina waktu ayeuna muridna si Konsleng anu dilatih dileuletik ku ilmu pancabraja. Tangtu be ente gampang pikeun ditembus ku panarajang lawan. Rugawa ngagunakeun ilmu Braja Bayu. Cirimna lir upama kalangkang jojarelatan di antara gerak panarajang lawan. Sedengkeun leungeun kenca jeung katuhu dilapis ku kekuatan Braja Banyu jeung Braja Geni anu nebarkeun hawa tiis jeung panas. Gardewa ngaranjuk kaget. Sabab teu nyangka upama nu jadi lawan tetela boga kamampuan anu di luar dugaan. Dulur sakembaran anu masing-masing memang pada henteu nyaho. Harita pada ijen jajaten ngagunakeun ilmu anu kacangkingna. Gardewa terus karangseg ka Rugawa dina tandangna anu garang jeung bayangan. Tapi Rugawa oge sabalikna teu gampang kitu bae pikeun dirubuhkeun ku anu jadi lawan. Jadi Rugawa nyata leuwih cepet batan gerakan panarajang lawan. Gardewa jeung Rugawa memang masing-masing boga kaunggulan. Dina hal kekuatan tanaga Gardewa memang leuwih rosa. Tapi dina hal kacepetan gerak Rugawa anu leuwih punjul. Dina hiji kasempetan pantrokan kekuatan geus teu bisa diponah deui ngalewatan leungeun masing-masing anu pada dieusi ku geter tanaga lapisan. Dua, keduk das. Dari jeug. Rugawa jeung Gardewa pada kadorong mundur ka tukang sababar lengkah. Rugawa mundur aya kana 4 lengkahna, sedengkeun Gardewa mundur 3 lengkah. Bisa kabandungan dina hal tanaga, Gardewa memang leuwih punjul. Gardewa mancuhkeun deui tangtunganana. Kitu deui Rugawa. Dua tetepan bantrok masing-masing pada ngawangun deui pasanganana. Nyata si Rugawa muridna si Konsleng teu bisa dianggap enteng ajen pangartina ieu teh. Aing jadi penasaran. Pira aku make teu bisa ngelehkeun muridna si Konsleng. Kalah kumaha oge diri aing kudu menang dina ieu tarung. Aing kudu menang. Gardewa neuteub seukeut ka Rugawa bari ngupat jero hatena. Kitu deui Rugawa oge ngomong sorangan jero hatena. Eungan Cekon Carawati anu jadi pamajikan. Ieu jalma anu ngaran Gardewa teh memang teu bisa dianggap enteng pangartina. Aing kudu bener-bener waspada dina nyinghareupanana ieu mah. Gardewa nyarita ditujukeun ka Rugawa. Hayo. Urang teruskeun deui ieu tarung deuleu Rugawa. Dewek masih kene sanggup tarung nepikeun ka poe isukan oge deuleu sia. Sanggup kene? Teu kudu nyaritakeun poe isukan Gardewa. Anu penting ayeuna geura buktikeun upama memang mampu pikeun ngarubuhkeun diri kuring, sok buktikeun. Jalma anu memang rek ditumpur ludeskeun ku Andika. Setan sia. Siap!
na geuningan parantos teh kapan deui teu karaos ye. Dua sakembaran nu sugar leut teh waktos parantos mepet ka tabu opat. Atuh kada ditunda deui wae ieu serial si konseling dinten ieu. Insyaallah enjing urang samper deui kumaha salajengna tarung dua sakembaran Gardewa sareng Murugawa. Urang hanca sakedik-sakedik. Sim kuring anu mancen tugas Punten Meri undur pamit. Dilujeng kantun kasadayana permios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio Panteng Dahlia, enak-enak ragamnya Dahlia. Perung go goyang. Wargi Dahlia, cag heula, urang cageun heula. Dugi ka dieu, dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu. Dina carios si Konceleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun. Enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Wilujeng kantun permios.